A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi masyaallah. La yasuqul khaira illallah. Bismillahi masyaallah. La yasrifu su'a illallah. Bismillahi masyaallah. Ma kana min ni'matin fa minallah. Bismillahi masyaallah. La haula wala quwata illa billah. Allahumma inna nas'aluka ya fardu ya witru ya ahadu ya somadu ya hayyu ya qayyum ya dal jalali wal ikram ya sanadaman ilahi nastanidu ya man lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Nas'aluka ya Allah antarzuqana ilman nafi'a wa fahma wasi'a wa rizqan kasiran halalan thayyiban mubaraka min ghairi ta'abin wala masyaqqatin wala nasabin wala dhairin innaka ala kulli syai'in qadir. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-muallifu rahimahullahu taala wa nafa'ana bi ulumihi. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Wa yajibu bihaqqihi ta'ala al-wahdaniyatu bidzati wa bisifati wa fil af'ali wa maknal wahdaniyati bidzati annaha laysat murakkabatan an adza'in muta'addidatin wa maknal wahdaniyati bisifati annahu laisa lahu sifatani fa aktsaro min jinsin wahidin ka qudrataini wa hakadha wa laisa li ghairihi sifatun tusyabihu sifatahu ta'ala wa makna wahdaniyati fil af'ali annahu laisa li ghairihi fa'lun minal af'ali wa diduha at-ta'addudu wa dalilu ala dzalika annahu law kana muta'addidan lam yujad syai'un min hadhil makhluqati wa yajibu pihaki ta'ala wa yajibu sareng wajib pihaki ta'ala din hakna Allah ta'ala al wahdaniyatu sifat wahdaniyat artina wajib sahiji Allah bidzati dina zatna wa sifati jeung dina sifatna wa fil af'ali jeung dina padamelanana wa maknal wahdaniyati bidzati sareng ari maknana wahdaniyatna Allah bidzati dina zatna annaha laisat annaha sanyana wahdaniyatna Allah laisat etah henteu aya wahdaniyatna Allah wahdaniyat kembali isim laisatna kana wahdaniyat iku murakkabatan tersusun min ajzain mutaaddidatin tina pirang-pirang juz anu bing bilangan wa yuqalu lidzalika nu dimaksud disebutkeun dicarioskeun yen wahdaniyatna Allah sahijina Allah dina zatna dina sifatna jeung dina padamelanana hartosna wahdaniyat ieu dina zatna teh nyaeta Allah teh henteu tersusun dina berbagai macam juz anu bing bilangan kusabab kitu tah kitu teh wa yuqalu lidzalika yuqalu macam yakulu berarti fi'il mudhari majhul lamun fi'il mudhari maklum yaqulu lamun majhul yuqalu jeung dicarioskeun lidzalika karena kusabab yen Allah teh wahdaniyatna laisat murakkabatan min ajzain mutaaddidatin tah musyairna kadinya da teh pan isim isyarah disebutkan dikatakan dicarioskeun lidzalika yen Allah teh laisat murakkabatan min ajzain mutaaddatin
sahijina Allah dina datna nyaeta tidak memungkinkan jeung teu bisa disebutkeun yen Allah teh tersusun dina berbagai juz bagian-bagian anu terhitung atau anu bilangan kam muttasil. Nah, ieu aya kam muttasil engke aya kan munfasil gitu. Kam muttasilin bidzati wa annahu laisa hunaka dzatun tashabbaha dzatuhu ta'ala. Pakumaha mengandai-andai mangumahakeun kam berbagai macam kam teh sababaraha pertanyaan anu berhubungan yen Allah teh datna berupa model kumaha. Pasti dina dat teh maksudna kumaha nu aya hubungan jeung dat Allah teh. Dat prinsipna ulah rek mikiran dat Allah. Tafakkaru fi khalqillah nu kudu dipikir mah tentang ciptaan Allah. Wala tafakkaru fi dzatillah. Ulah rek mikiran urang kana datna Allah. Nu kudu dipikir mah ciptaan Allah. Entong make ngimut-ngimut dat Allah. Pokona mah Allah teh zat anu sahiji hiji dina zatna teu aya susunan bagi Allah tersusun dina leungeun panangan bentuk bajuna bentuk jubahna bentuk socana teu nu hubungan-hubungan kana anu ngurangan kasampurnaan Allah dinaonkeun dibuat tong make kudu aya istilah Biblia kamu tasir seperti sabaraha bagian Allah teh. Nah 2 bagian, 3 bagian, 4 bagian, 5 bagian. Juz teh aya benda zat padat zat Allah teh tina zat naon itu? Nah bentuknya cair, padat, ya gitu. Apakah Allah anu berhubungan teh memerlukan udara, memerlukan tempat? Rasa memehna kamari teh. Allah mah teu ngabutuhkeun kana anu ngayakeun, teu ngabutuhkeun kana tempat, teu ngabutuhkeun kana tentukeun. Allah mah la yahtaju ila mahalin wala ila mukhassisin nuju ngajaskeun sifat qiyamu binafsihi ya wa annahu laisa hunaka dzatun tasyabbah oge sanyana Gusti Allah laisa henteu aya hunaka ti dieu ngajelaskeun yen wahdaniyat Allah hiji dina dzatna dzatun tasyabbah teu aya hiji dzat tasyabbah anu nyarupaan eta dzat zatahu ta'ala kana datna Allah ta'ala. Lamun urang nyebutkeun dat sebagai makhluk. Oke, jelas. Jin diciptakeun tina seuneu, malaikat tina cahaya, jelema tina naon? Tina tanah, saripati tanah. Disimpulkeun dina Al-Qur'an rek jin, rek manusia, rek malaikat anu tina cahaya, rek jelema pokona makhluk bangsa anu hirup ya anu nafas ya kullu nafsin za'iqatul maut eta anu gaduh nafas anu gagaduhan nyawa semua makhluk yang bernyawa akan mengalami naon kematian berarti ada zat yang nempel dina jasmanina eta makhluk hidup roh ya hirup kahirupan hirup mun hirupkeun berarti aya nu hirupkeun Allah mah tidak tersusun tina jasmani tina roh. Tapi dina surat Al-Anbiya sadayana jelas sakabeh makhluk anu diciptakeun ku Allah asana tina cai. Awas nu aya kabeh. Sadayana makhluk anu hirup asana tina cai. Cek saha? Cek Allah. Dina surat naon? Al-Anbiya surat ke-21 ayat 30. Kumaha? Wa ja'alna minal ma'i kulla syai'in hayyin. Jeung nyata geus ngajadikeun kami minal mai asal tina cai kulla syai'in hayyin sakabeh makhluk anu hirup sakabeh makhluk anu hirup asalna tina cai komo hirup komo caina hirup meureun sakabeh makhluk hirup asal tina naon tina cai komo naon komo cai hirup maka saya dalam ruqyah syariah ini medianya media air. Media air itu hanya media saja. Hikmah air dalam olah jiwa. Kenapa? Meyakini yen cai teh naon. Hirup. Kumaha diajakan ngobrolna. Ketika kita ngobrol dengan air, I love you, aku cinta padamu. Dengan aku benci padamu. Akan beda molekulnya.
ketika didinginkan di min 25 derajat Celcius, air yang dinyatakan aku cinta padamu dengan air yang dinyatakan aku benci kepadamu akan berubah. Air yang dari sungai, air dari sawah, air dari lautan, air dari cai, tsunami, air sungai itu akan berbeda. Apanya? Molekulnya. Apalagi air yang dipakai doa-doa. Makanya yakin tadi teh surat Al-Anbiya ayat 30. Surat ke-21 Al-Anbiya 30 ini menyatakan wa ja'alna minal ma'i kulla syai'in hayyin, dan kami telah jadikan dari asal air semua makhluk hidup. Kenapa? Mari sama-sama kita berpikir. Ini makhluk Allah, cai makhluk Gusti. Apakah Allah itu terbentuk tersusun dari air? Tidak. Terbebas Allah itu karena satu zatnya. Tong mikirkan dat naon, dat Allah. Tong mikirkan dat termasuk zat padat zat, zat kan gitu guys. Zat itu zat. Sifat nempel di zat. Saya yang tersusun dari tulang, daging dibungkus kunaon, kulit. Jus-jus saya yang namanya budi anar ini terbentuk dari asalnya nutfah menjadi segumpal mudghah, ya. Nutfah, alaqah dulu dong. Alaqah, dari alaqah menjadi mudghah. 40 hari baru menjadi nutfah, air mani. 40 hari kemudian baru menjadi alaqah, segumpal apa? Segumpal darah. Dari segumpal darah 40 hari kemudian berarti menjadi 120 hari baru menjadi mudghah, segumpal apa? Segumpal daging. Dari nutfah ke alaqah, alaqah ke mudghah itu ada rentang waktu 120 hari, berarti 4 bulan. Nah, 4 bulan usia kehamilan bayi. Nungana budi anha, nungana dadang, nungana ali, nungana adik. Ini min ajzain muta'addidatin. Dari juz-juz yang bing bilangan. Kan terbilang ber. Kuduhirna wae hukum kali. Ayeuna bener nutfah. Tina alaqah. Itu sekian ribu tahun yang lalu Nabi telah menyatakan seperti itu. Sekarang tim medis kedokteran kan, iya, berapa ribu kromosom, berapa ribu zigot, berapa ribu sel telur, bahkan menjuta-juta mau jadi kan? Kan begitu. Menjadi segumpal apa? Jus-jus menjadi dari jus-jus bagian-bagian nutfah menjadi sebuah gumpalan alaqah, gumpalan darah. Itu jus-jus, tidak langsung menggumpal dong. Belum membeku segumpal darah, baru segumpal darah nu ngabeku jadi segumpal daging. Ajzain muta'addidatin. Nges jadi ayeuna ngabentuk aya suku aya leungeun, ada tangan, ada kaki, ada mata, ada telinga. Kesempurnaan dari Allah yang telah diberikan kepada kita ini. Makanya kau jangan hina kepada makhluk Allah. Sejelek apapun nungaran kabeh makhluk Allah, rek sato rek jelema itu adalah makhluk ciptaan Allah. Rabbana ma khalaqta hadza batila. Tidak ada satupun makhluk Allah yang sia-sia. Kenapa? Karena Allah itu sempurna. Lamun urang ngahina ciptaan Allah saja ngahina saha? Ngahina Gusti Allah, ya. Ngahina Gusti Allah. Makanya di sini kita bicara wa yuqalu idzalika kamuttasin bidzati wa anu laisa hunaka dzatun tashabbaha dzatahu ta'ala. Tadi anu berhubungan jeung langsung zat Allah. Sekarang wa yuqalu lahu kamun pasilin. Ya. Sekarang kamun pasil. Bidzati. Itu makan muttasil nu aimah kamun pasil. Aya geuning nih hukum mad, aya mad wajib muttasil, aya mad jaiz isim domir, aya isim domir muttasil, aya isim domir munfasil. Contoh nu munfasil huwa, huma, hum, hiya, huma, hunna, anta, antuma, antum, anti, antuma, antuna, ana, nahnu. Aya nu muttasil. Mana muttasil? Nu muttasil. Anu tadi mah bieu naon tah? Munfasil huwa terpisah. Aya anu muttasil. Huwa huma huma teh munfasil terpisah. Aya anu muttasil. Mana? Dorob. Doroba, doroba, dorobu, dorobat. Dorobata, dorobna, dorobta, dorobtuma, dorobtum, dorobti, dorobtuma, dorobtuna, dorobtu, dorobna. Nah, eta mah muttasil. Begitu pula dengan orang menyebutkan kepada Allah, kam
sabaraha bagian Allah teh, baik yang terpisah munfasil maupun yang menyatu muttasil bidzati dina dzatna Allah. Ingat, lakinil wahdatu bidzati bimakna adamu tarkib. Tetapi wahdahnya Allah, hijina Allah dina dzatna bimakna adamu tarkib. Nah, tadi mah tidak tersusun secara langsung anu nempel dina berbagai macam juz. Ayeuna mah maknana kamun pasti mah ada mutarkib tanpa ada susunan. Min ajzain tina berbagai macam bagian. Ya. Anu mana alimat ulimat anu musdipikanya yang telah diketahui itu aja minal mukhalafati lil hawadisi. Allah mah tidak ada susunan seperti makhluk. Mana makhluk teh? Mukhalafat hawadisi eta Allah teh sifatna beda jeung sakabeh makhluk. Makhluk mah hawadis, ari Allah mah kidam. Ketika sudah diketahui Allah itu ya minal mukhalafatil hawadisi, Allah teh beda jeung sakabeh makhluk, kama maro geus jelas. Pokona mah Allah mah wajib sifat mukhalafatul lil hawadisi. Anda jangan bertanya kumaha sabaraha ira kajadiana tersusun tidak ada tarkib ya. Allah mah tidak ada susunan seperti makhluk. Susunannya apa? Sot. Tadi teh tina nutfah jadi alaqah kan proses itu, prosesnya susunan. Tina nutfah jadi alaqah segumpal darah, jadi mudghah segumpal tah. Bagi Allah mah mukhalafatul lil hawadisi, beda Allah mah matak sifat nu kaopat nu wajib di Allah teh mukhalafatul hawadisi. Mustahil Allah mah mumasalah kama marro yang sudah dijelaskan. Oke, sekali lagi kesimpulannya apa yang dimaksud dengan hiji di datna Allah cukup. Maksudna hiji dat Allah teh laisat murakkabatan min ajzain mutaaddidatin. Hiji dina datna maksudna bagi Allah itu jauh ya, teu aya istilah tersusun dina berbagai macam. Allah mah zat anu tidak tersusun dari berbagai bagian, dari berbagai susunan, dari berbagai yang mengurangi kerapian. Tidak. Jangan engkau tanyakan baik secara langsung muttasil maupun secara terpisah munfasil. Pokoknya jangan ada di benak hati kita kecuali orang-orang bodoh anu aya jerojoi hatena kereten. Yen Allah teh bertangan, Allah teh berkaki, Allah teh punya wajah seperti wajah beda wajah Allah jeung wajah urang, leungeun Allah jeung urang. Sumuhun sanajan ngucapkeun beda wajahna, beda ngan menyebutkeun Allah bertangan, Allah berwajah, berarti kaum mujassimah namina. Apa itu kaum mujassimah? Setiap nu aya kudu ngajana kata, berarti lamun menyebutkeun Allah aya teh kudu bentuk wujud Allah ayana, bentuk leungeunna, bentuk wajahnya, bentuk kakinya, itu kaum mujassimah yang tidak boleh. Jadi kudu model berhala we Allah teh. Kudu katingali, kudu kateuteup, kudu kacaba, kudu karakap. Nah, makanya ketika kita jero terus susunan Allah itu apa sih? Apakah zat padat? Ya, zat cair atau gas? Atau seperti manusia dari tanah? Atau tadi itu semua makhluk hidup asal dari air? Atau kandungan air seberapa? Kalau manusia, kita ini manusia tersusun dari juz bagian-bagian, 70% adalah air. 70% air kan. Ketika kita berdoa kemudian didiamkan saja, tidak diucapkan, maka tidak akan bereaksi air zat cair yang ada pada tubuh kita. Kita doa sampai berkeringat, semangat baca Quran, maka aura negatif atau energi negatif dari diri kita akan keluar dan akan masuk energi positif. Kenapa? Bacaan Al-Quran akan terekam dengan alam. Begitu pula bacaan Al-Quran akan terekam dengan hati kita, kalbu kita. Ditiupkan karena cair. Allah meyakini, ya, kita yakin kepada Allah. Dan Allah pun meyakinkan kepada kita. Kalau Anda yakin air ini hidup, maka akan turun keberkahan. Da Allah kumasakan urang. Ana inda dhonni abdi. Aku bagaimana sangkaan hambaku. Lamun urang sangkaan ka Allah goreng hasilna. Lamun urang sangkaan ka Allah saya. Seperti orang gaduh sangkaan ke Allah anu mata ngabaloyeun kana iman, anu mata ngamurtadkeun,
Contoh, Allah juga bertangan, cuman tangannya beda seperti tangan kita. Allah berwajah, cuman wajahnya tidak seperti wajah kita. Allah berkaki tidak seperti kaki manusia. Allah pun underground seperti Tuhan Raja. Lihat ayat Al-Quran katanya, Ar-Rahmanu al-Arsyistawa. Kalau kaum Mujasimah menyatakan bahwa Allah itu seperti duduknya sang raja, maka akan menggugurkan tadi, baik itu kambun tasir ataupun kambun pasir. Padahal itu mukhalafatul risi, berbeda dengan makhluknya. Autu wahdaniyat, satu dinadatna. Maka ketika menyatakan kita Allah itu tersusun seperti duduknya raja, ya, Allah itu proses adanya Allah tadi seperti kita manusia, nutfah, alaqah, mudghah. Siapa lagi, ya kan? Gitu. Siapa lagi yang akan engkau musyrikan kalau bukan karena musyrik pada Allah? Kalau mau musyrik, lamun geus musyrik ke Allah, Allah boga batur, Allah perlu bantuan, atuh itu yang menyalahi dengan sifat qiyamu binafsi. Malaikat itu bukan pembantu Allah, tapi malaikat sama adalah sebagai hamba Allah. Malaikat sebagai abdi Allah, malaikat sebagai makhluk Allah. Layak suna ma'amallah, ngan pedah malaikat mata maksiat ke Allah dan selalu melaksanakan perintah dari Allah. Beda aja yang jelema, ketika dia bermaksiat berarti dia ker maksiat, eta mah keur kurang iman. Ketika kita berbuat taat, keur namahan iman. Malaikat mah terus tasbih, tahmid, ya, dikir, takbir. Nah, antara malaikat jeung setan, ya namanya manusia. Setan mah nafsu terus, teu berakal sampai. Malaikat pangamalkan unggul teu nafsu. Tapi manusia itu diberi akal ya nafsu. Itulah manusia itu fi ahsani taqwim. Manusia itu makhluk unik, ya. Sekali lagi, ketika sambung menyambung sifat-sifat Allah, contoh ini sifat wahdaniyah, itu nyambung dengan sifat yang nomor berapa? Keempat, mukhalafatul hawadisi kama marro, matak seperti keterangan yang lebat. Itu. Oke, lanjutnya. Bagaimana wahdaniyatnya Allah dina sifatna? Wa maknal wahdaniyati fi sifati. Jeung anu dimaksud pengertian wahdaniyatnya Allah dina sifatna, huwa adamu ta'addudiha. Allah teh teu aya bing bilangan dina sifatna. Geuning eta aya sifat 20 nu wajib, sifat 20 nu mustahil. Make aya sifat nu wajib, make aya sifat sakodi atau sifat 13 atau sifat 20. Orang yang seperti itu terlalu ekstrim berbicara. Itu mah metode cara bagaimana kita ma'rifatul billah, diperhalus, dipermudahlah oleh ulama ahli tauhid, ulama aqaid, oleh ulama usuluddin, supaya kata Abu Mansur Muhammad Al-Maturidi, kumaha cek Hasan Asy'ari dengan kelompok Asy'ariyah dan Maturidinya atau kelompok Ahlussunnah Jamaah, Anda memarifatkan kepada Allah supaya mudah. Nih, Allah teh wajib wujud, Allah teh wajib qidam, Allah teh wajib bako, sehingga sampaikan Allah teh wajib kaunuhu mutakaliman nu ke-20. Bukan bing bilangan lain, bilang sifat-sifat Allah nu nempel dina dat Allah teh hiji sifatna, hiji datna, hiji afalna. Sifatna Allah supaya orang marifatul billah, ayana Allah eueuh nu ngayakeun, mustahil eueuh berarti Allah mah teu kaharti ku akal lamun Allah teu aya, kaharti ku akal lamun Allah aya, kaharti ku akal lamun Allah teu heula. Tiheula teu aya mimitina tungtung teu aya akhirna. Tah. Yo, aya teh mah. Begitu beda Allah dengan makhluk. Mukhalafatul rizq. Hiji di sifatna moal. Allah mah teu aya Adamu ta'adudiha. Yen Allah teh teu aya bing bilangan. Palaisa lahu ta'ala sifatani, kumaha maksudna? Palahu ta palaisa lahu, mangkahan teu aya bagi Allah taala sifatani, dua sifat. Mual aya dua sifat Allah anu sarua, kudrat dua misalkan ya, bil ismi dina ngarana, wal makna jeung dina hartina. Misalkan Allah teh Ar-Rahman, asmana, sifatna matak aya asma wa sifat. Asma wa sifat. Kumaha nauhidkeun ka Allah? Hiji nauhidkeun aya 3 cara. Nauhidkeun ka aya 3 tahapan, 3 cara. Hiji tauhid rububiyah, 2 tauhid uluhiyah, 3 tauhid asma wa sifat. Mana contoh tauhid rububiyah?
yen Allah teh katempelan ku sifat Rabbun pangeran. Contoh alhamdulillahirabbil alamin. Allah teh nu ngurus, Allah teh nu mangeran sakabeh alam. Allah rabbu kulli syai. Allah teh anu ngurus, Allah nu ngatur, Allah nu ngayakeun, Allah nu ngamaotkeun, Allah nu ngahirupkeun. Sorangan nyalira. Mata disebut tauhid rububiyah. Allah ngurus, ngamaotkeun, ngahirupkeun, ngatur gunung, ngahancurkeun gunung, membedahkeun lautan. Eta teh wahdaniyat Allah. Urang nuhirkeun Allah tanpa perlu bantuan. Allah nu ngurus, Allah nu ngatur, Allah nu ngahirupkeun, Allah nu ngaturkeun. Hiji tauhid rububiyah. Nu kadua tauhid uluhiyah. Tauhid aya ilahun, hartina makluhun. Makluhun teh ma'budun. Matak aya la ilaha illallah, la maujuda illallah, la ilaha illallah, la ma'buda illallah, la ilaha illallah, la matluba illallah, la ilaha illallah, la maksuda illallah. Yakinkeun hate begitu ngucapkeun la ilaha illallah, nah sapinah geuning aya nya la ilaha illallah. La ilaha teu aya deui pangeran anu sabenerna nu wajib diibadahan. La ilaha ay la ma'buda, la ilaha ay la maujuda. Teu aya deui zat, teu aya deui pangeran nu sabenerna anu kenyataan ayana kecuali Allah. La matluba teu aya deui pangeran nu wajib dipenta illallah. La ilaha ay la maksuda teu aya hiji zat oge anu kudu dituju kecuali Allah. Allah, Allah. Maka aya manfi, aya isbat. Dina kitab khusus aya kitab al-wala wal barok. Al-wala artinya urang penguasa, pengurusan awatnya wilayah, urang permohonan perlindungan. La ilaha illallah ta eta awal. Urang tadi al-illallah anu wajib Allah, tadi anu wajib dimaksud Allah, tadi anu wajib diibadah kecuali Allah. Eta awal ilu mana al-barok pembebasan. La ilaha, la ilaha, la ilaha. Eta disebut al-barok, bebaskeun. Awas al-barok teu aya deui, teu aya deui kakaran. Eta mah manfi la ilaha, ima isbat musbit illahu. La ilaha. Tadi kan cek aliran tarekat Naqsyabandiyah illahu tileuhanap tarik kaluhur bebetkeun ka belah kanan, mantepkeun bebetkeun ka belah kiri handap set. Dah teh aya dina di bawah susuin. Dina kitab Tanwirul Qulub dijelaskeun. Jadi sakaingeut aya naonna, aya metodana, aya maksud tersendiri. Lain sekarang joget la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha. Hah, teu naon, teu doraka gitu ge. Asal heureuy we. Asal heureuy. Ya. Nah, jadi dina kitab Tanwirul Qulub, kitab tasawuf, ketika menyebutkan la kaluhur titik hanap teh ilaha bawa ke paling mana ke kanan, iya disebutna albar, albar. Lah pembahasan kosong kan teh la teu aya deui nu wajib dipenta, teu aya deui nu wajib naon, teu aya dipangan nu wajib dituju. Tuh satu mantepkan kana hate, ari hate teh tahta sajaya di bawah susu sebelah kiri. Hate teh model mik buntutan. Kieu bah kiri. Mata salat nyerong kaki saya teh gitu. Sarit ditarik. Imam Syafi'i gitu kan? Syafi'iyah. Ya. Untuk dia teh kata asa cicing supaya cicing. Illallah, la ilaha illallah, la ilaha. Ya. Manfi, nafi, nafi, manfi, meniadakan, mengosongkan, makom tajarun, isbat. Mata ayat sabatakallah bil qouli tsabit, la ilaha illallah,
Itu dina kitab tadi kudu dijelaskeun. Nah, maksudnya hiji sifat aku mah ngaran Allah tadi teh rububiyah teh aya rububiyah, aya uluhiyah, aya non cara ngerti Allah teh asma wa sifat. Asmaul husna, nami-nami Allah yang baik itu jelas hadis. Nami-nami Allah teh aya 100 kurang hiji berarti 88. Man ahsoha saha jelema anu naon tah ngadawamkeun maca ngapalkeun eta mah jelas dakhala jannah jaminana syurga. Nu hiji mah angin Allah nu terang tuh. Nami Allah kabehna syarat kurang hiji sabaraha 89 ti Ar-Rahman, Ar-Rahim, Al-Malik, Al-Qudus, Azam nepi ka As-Sabur saya 108. Mana pan 100 kurang hiji 108 hiji mah angin Allah nu ningat. Wal makna baik nami Allah, makna Allah ya. Wa bayanu jeung bagaimana wa bayani zalika jeung penjelasan tentang sifat hiji dina sifatna Allah. Anahu ta'ala sanya nyana Allah ta'ala laisa lahu teu aya lahu kange Allah ta'ala sifatani dua sifat paksaro atawa leuwih min jinsin wahidin tina jenis sifat anu hiji. Ka kudrata ini seperti Allah teh gaduh kawasa dua. Teu aya sifat kudrat dua teu aya. Kudrat hiji, wujud hiji, kidam hiji, bako hiji dina wujudna gitu teh. Hiji dina hiji sifat Allah kan? Sifat Allah teh hiji. Sifat Allah hiji teu aya anu sarua nu sajenis. Contoh wujud dua, kidam dua teu aya sifat Allah teh kudrat dua teu aya. Allah teh hiji dina wujudna, hiji dina kidamna, hiji dina bako. Teu kieu. Ima bako, ima super bako. Ima wujud, ima lebih wujud. Teu aya. Hiji we wujud we. Begitu ya. Islam itu agama nu bener, agama paling bener. Islam itu agama nu bener, agama nu paling bener. Paling bener. Lamun nyebutkeun Islam agama paling bener berarti aya nu bener. Kristen bener, Protestan bener, Katolik bener, Hindu bener. Ya. Lamun nyebutkeun Islam agama paling bener berarti ngabenerkeun agama selain Islam. Inna dina indal Islam itu bukan Islam agama yang paling benar atau Islam agama yang paling diridhoi. Islam agama anu diridhoi, Islam agama anu benar. Lamun nyebutkeun Islam agama anu benar berarti Katolik salah, Protestan salah, Hindu salah, Buddha salah. Berarti pernyataan yang benar adalah Islam agama anu benar. Jadi ulah nyebutkeun Allah itu yang paling ada. Ya. Nu ada nu sebenarnya kudrat Allah itu paling kuasa. Kuasa yang sebenarnya itu kuasanya hanya kuasa Allah. Kuasanya manusia itu tidak sama dengan kuasanya Allah. Kudrat Allah, kuasa Allah. Tidak ada kudrat dua bagi Allah. Tidak ada irat dua bagi Allah. Tidak ada mukhalafat bagi Allah. Tidak ada qiyamu binafsi dua bagi Allah. Sebenarnya Pak Aktar Qomulawi. Ilmu ini seperti Allah tuh ilmuna dua. Sifat ilmu teh bagi Allah uningan berarti aya dua atau lebih tidak ada. Jadi maksudnya hiji dina sifat teh teu aya kange Allah dua sifat anu tina jenis yang sama. Ya, seperti jenis kudrat, jenis iradat aya dua. Kudrat aya dua, kudrat aya dua. Tidak bisa. Hiji we sifatna. Hiji tadi dina wujudna hiji dina kidamna hiji dina bakona hiji dina sampai hiji dina mutakalimana Allah. Tadi dua wa hakadza jeung nya kitu deui wa yuqalu lahu kam mutaslin fit sifat ulah teu aya bing bilangan nya kam mutaslin baik kam teu bing bilangan ya wa yuqalu lahu kam mutasil tidak ada pengertian wa yuqalu lahu kam mutasil fi sifati teu aya bing bilangan baik secara langsung mutasil teh lamun munfasil tidak langsung nya pisipati dina sifatna Allah teu aya istilah bing bilangan teu aya istilah bing bilangan ukuran-ukuran takaran-takaran ya wa adamun nadiri piha wa huwa annahu laisa li ghairi sifatun tusyabihu sifatahu ta'ala jeung teu aya nadir anu nyaruaan anu ngabandingan nadir teh teu aya anu ngabandingan piha dina eta pirang-pirang sifat wa huwa
sanyana anausana Allah wa huwa ari Allah teh sanyana Allah laisa lil ghairihi teu aya kasalian Allah. Awas, laisa li teu aya kangge salian Allah sifatan eta sifat tusyabihu anu nyarupan. Laisa teu aya li ghairi kasalian ti Allah sifatun hiji sifat tusyabihu anu nyarupaan eta sifat Allah Ta'ala karena sifatna Allah Ta'ala teu aya salian teh makhluk teu aya sifat makhluk anu sarupa jeung sifatna saha Allah kade. Berarti lamun ayeuna nyebutkeun aya sifat Allah sarua jeung sifat naon makhluk, apa bedanya nu nyieun jeung anu dijieun? Khaliq Allah anu nyieun, makhluk anu dijieun. Eta mah daek teu daek. Pasti makhluk teh pan berarti isim maf'ul makhlukun, isim fa'ilna khaliqun. Khalaqa yakhluqu khalqan, bahwa khaliqun. Nah, isim fa'il heula, isim maf'ul heula. Huwa heula, bahwa huwa dia domir balik ke Allah khaliqun tina khalaqa. Geus nyiptakeun khalaqa, baga nyiptakeun yakhluqu khalqan ciptaan, ya. Khuluqan ciptaan teras. Bahwa khaliqun yen Allah teh khaliqun. Khaliqun anu nyiptakeun. Wa dzalika makhlukun. Makhlukun berarti isim maf'ul. Anu ciptakeun. Berarti nu diciptakeun memehna aya anu naon khaliqun isim fa'il. Saha? Allah. Moal sarua antara khaliq anu nyiptakeun jeung makhluk anu diciptakeun. Falaisa li ghairi ta'ala maka teu aya li ghairi ta'ala kasalian ti Allah Ta'ala nyata makhluk teh kudratun eta sifat kudrat ka kudrati ta'ala seperti kawasan Allah Ta'ala au alima atau au ilmun atau ilmu ka ilmi seperti ilmu Allah Ta'ala au ilmun ka ilmi seperti ilmu Allah Ta'ala. Moal ilmu na makhluk uningan makhluk kuasa kudrat kawasa ngan kudratna kawasana makhluk jeung kudratna Allah kawasan Allah tidak ada persamaan sedikit pun. Tak kitu lah yakinkeun teu aya saruana saeutik oge. Au ilmun atawa nyawana makhluk salian teh Allah teh makhluk karana ka ilmu seperti ilmu nyawana Allah teu. Wa hakada yukul kamun pasilin bis sifat ya. Ayeuna kumaha tadi mah kamu pasti secara bilangan secara langsung sifat Allah. Masih tidak langsung kamu pasti sifat kumaha bilangan dina sifatna secara tidak langsung. Mata teu aya wa yaqul lamun disebutkan eta nyebutkan kamu pasil terpisah sudah dina masalah sayyidina Allah. Allah mah independen, tidak terikat dengan sifat makhluk. Ya, kalau itu deh. Tidak terikat dengan kejadian makhluk. Yang jelas Allah mah seperti jadina makhluk. Jadina makhluk, ayana makhluk, aya nu ngayakeun. Ti heulana makhluk, aya mimitina. Saya anak sulung. Meme saya berarti aya saheula. Ibu bapak heula, proses heula. Allah mah henteu. Beda jeung makhluk. Wa ma'nal wahdaniyati bil amali tos dinas tadi sifatna kesimpulan dina sifat hiji dina sifatna pokona mah laisa li ghairi sifatun tusyabi sifat ta'ala hiji Allah mah tadi teh teu aya anu nyarupaan kana sifatna Allah Ta'ala ya. Nu pertama tadi bidu kadua nu pertama mah yen Allah hiji dina sifat teh laisa lahu sifatani pataro min jinsin wahidin ka qudrataini. Bagi Allah hiji dari sifatna maksudna nyata Allah teu ngabogaan sifat dua atau lebih tina jenis anu hiji. Tina jenis anu hiji seperti kudrat dua, ilmu dua, iradat dua berarti kudrat iradat ilmu hiji. Nah, nu kadua bieu teu aya salian ti Allah yakni makhluk anu nyerupan jeung sifat Allah. Kumaha ayeuna makna wahdaniyat dina pada melana Allah wa makna wahdaniyati jeung ari hartina wahdaniyat sahijina Allah bil amali dina pada melanana annahu sa'nyana kalakuan laisa li ghairi teu aya kasalian Allah
Paklun minal af'ali, paklun pagawean minal af'ali dina berbagai macam pagawean teu aya kasih Allah ya. Paklun minal af'ali pokona mah Allah mah dina padamelan hiji dina padamelan kumaha wa yuqaulau kamun pasilin fil af'ali wa amal kamul mutasilin fil af'ali tadi benaon tah Allah teh tidak selangsung Allah teh dina kamu pasti dina pada belanana Allah teh tebing bilangan Allah teh tebing bilangan dina pada belanana kieu. Jadi Allah teh beran oh lamun kieu bakal kieu lamun kieu teu bisa diatur da Allah nu ngatur. Jadi beda jeung pagawean urang. Pagawean urang kieu isukan arek kieu nya isukan arek kieu geus direncanakeun ku urang kieu. Kadang-kadang kejadiannya kumaha? Beda. Tujuan A, rencana A, akhirnya hasilnya B. Tepat pokoknya deh. Arek dahar unggul, dahar. Makan kita karena itu adalah sebuah pegawaian. Geus makan teh, pegawaian ya? Nginum. Geus nginum ngulan kekemu itu lain dahar unggul. Tah. Pak itu bisa disebutkeun naon? Hiji pagawean urang mah tidak. Allah mah kun payakun. Satu. Ngayakeun. Itu bermakna. Cuma dengar kata kun payakun. Innama amruhu idza arada syai'an ayakun kun payakun. Lamun Allah loba pagawean, loba dina pada belana, palu bina apal. Ya, mentak ana laisa teu aya ligorihi kasane Allah palu min apal. Ya. Begitu orang meyakinkan sifat wahdaniyat Allah, maka akan terwujud oh, gul Allah teu bener teu gaduh tujuan. Yakinkan lamun Allah gaduh tujuan, apa bedanya? Urang tujuan dareun. Hayang warang. Gaduh tujuan kan? Nginumnya datang di itu ka dia, mengenai tujuan ngaji eta ilmu. Gaduh tujuan. Lamun Allah gaduh tujuan nyiptakeun jin jeung makhluk jeung manusia teh pikeun ibadah. Lamun teu ibadah eta jin jeung jelema kusab Allah bertujuan rugi moal Allah rugi Allah tidak berpengaruh rek ibadah moal mata ngarekeun daya Allah tidak pengaruh awas da Allah mah pokoknya nyiptakeun jin we jeung manusia silahkan da uteup tujuan Allah mah arek ibadah rek moal walaupun hikmah tina diciptakeun jin jeung manusia liya'budun supaya ibadah ka kami cek Allah. Ya, tuh, awas. La gordo fi af'alillah. Teu aya. Ya. Tujuan dina segala ciptaan Allah. Af'al ya, ciptaan. Bil af'ali fa in sawarnahu bitadud af'al. Maka lamun urang sadayana ngagambarkeun ka Allah bita'adul af'ali kalawan berbagai macam atau bilangan padamelan Allah bahwa sabitun maka jadi tetap sabitun menetapkan memponis la yasiu nafsu teu sah urang naonna nganapikeunana ngeuweuhkeunna liana af'alahu ta'ala karena sa'nyana pada Allah ta'ala kathiratin min khalqin warikin. Ari pada Allah masalah anu mun pasir bieu mun pasir. Nu mutasina hubungan jeung naon jeung pada melat Allah kathiratun min khalqin. Nyiptakeun warizkin ngarizkian wa hiya naon teh ngahirupkeun wa imatatin ngamaotkeun ila gadarika. Tah gambaranna urang. Gambaranna Allah teh pada mana seueur. Pada mana Allah seueur. Ya. Maksud hiji dina apana atuh naon? Mun pada maot teh ngahirupkeun ngamaotkeun ngarizkian berarti nya. Ah, gambaran kan? Gambaran. Urang naon abstraksikeun, urang gambarkeun. Urang bayangkeun urang. Tah, teruskeun ila geureung. Wa in sawarnau bi musyarakati ghairillah. Nah, maka lamun urang memberikan gambaran ngaimajinaskeun ngagambarkeun sok gambarkeun atuh ya
bimusyarakati ghairillah aya bantuan tisalian Allah dibantuan cara ngahirupkeun, Allah dibantuan ngarizkian lahu bahwa manpi tah eta anu kudu dinapikeun dileungitkeun ka Allah mah. Oh pan Allah teh pan mah teh loba ngarizkian ngahirupkeun pan bangkir seperti urang dahar naon teh nginum ulah disarwakeun dahar nginum urang eta berbagai macam pagawean urang mah leres ari Allah mah cukup nyiptakeun cukup ngayakeun bagi Allah dina ngarizkian teh hartina lain butuh malaikat ajro ieu pikeun nyambut nyawa butuh pikeun malaikat pikeun jaga alam butuh Jibril pikeun nurkeun wahyu butuh saha ka malaikat Mikail anu mabari rezeki nurkeun hujan sanes teh butuh Allah mah tebutuh ka Jibril, tebutuh ka Mikail, Israfil, Ajrul, Munkar, Nakir, Raqib, Atid, bagi tebutuh. Jeung bukan syirk Allah, bukan musyrik Allah, bukan kerjasama dengan Allah, tapi mereka menghambakan diri sebenarnya kepada Allah. Sekali malu diberi tugas perintah ku Allah, tugas, instruksi, tugas. Ari surat tugas teh di bawah ke atas, atas ke bawah, di atas ke bawah surat tugas, instruksi. Lamun ti handap ka luhur karena rekomendasi ya. Maka nu dimaksud bahwa man dinapikeun bi wahdaniyat af'ali wa ta'ala munfarid bil khalqi. Maksud hiji dina pada melanana Allah teh nyorangan munfarid bil khalqi dina nyiptakeun wal ikhtira'i dina nangtukeun mutawahhidin bil ijadi wal ibda. Allah teh mutawahhid, Allah nyorangan, Allah menyendiri, tak perlu bantuan, nu rizkian, tak perlu bantuan. Anu bantuan ngahirupkeun ngemaotkeun. Allah itu punya pilihan. Allah teh munfarid nyorangan bil khalqi terus wal ikhtira'i mutawahhidin bil ijadi wal ibda. Ibda Allah naon tah? Arek dipola ku Allah, diukur kitu jeung kieu Allah mah kumaha? Arek ngahias Allah kitu jeung kieu alam ma Allah teu berbatuan khalaqal khalqa nyiptakeun sakabeh makhluk wa amalahum jeung pirang-pirang pada malana makhluk. Nah kemudian wa qadara arzaqahum jeung Allah masihan ukuran ngarizkian sakabeh makhluk wa ajalahum jeung ajalna sakabeh makhluk waktu geus nepi kana ajalna ajal teu bisa disinglar ya takdir tidak dipungkir. Begitu ciptakan pas manusia dina 120 hari kita mudgoh teh sagupa daging maka Allah merintahkeun malaikat tiupkeun ruh tah tak utak hirup usia sabaraha 4 bulan 10 hari wayuk tabu jeung diparentahkeun nya eta malaikat supaya nuliskeun naon hiji amalna 2 ajalna 3 rizkina 4 cilaka jeung bahagiana. Selama kehamilan berapa bulan teh? 4 bulan. Pan udah jelas. Apakah Allah begitu ada musyarakah, ada kerjasama dengan malaikat? Tidak, bukan. Tugas siapa saja. Karena tugasnya malaikat yang diutuskan oleh Allah, malaikat pemutaran mengumpan, maksiat. Nah, walhasil anal wahdaniyata syamilata liwadatin dzati, wahdati sifati, wa af'ali. Kesimpulannya, ya. Bahwa sanyana wahdaniyatna Allah teh meliputi hiji dina datna wa wahdati sifati 2 hiji dina sifatna terus wahdatil af'ali hiji dina pada melana tanpi kamu man khamsatil kami kumuman pokoknya dinapikeun disepikeun dibebaskeun tina kumuman tina kam tina ukuran tina takaran kam teh tina gam khamsata kami anu naon kumuman tadi bagian khamsatu kami opo tanpi kumuman khamsatu kami anu aya 5 kam teh mutasil bidzati mana wahwa tarkibi kam anu mutasil tarkib susunan min ajzain tina berbagai macam juz wal kamil munfasili atau sudah kamun fasil bidzati wahwa tadud yakni bing bilangan bihasu yakunu hunaka kuasa rupik itu oleh sebab itu seayana Allahuna katini yang ilahun
teu aya ya bihaisu yakunu seolah-olah yakunu ayahuna ka dieu ilahun tanin pangeran anu kasaberhiji anu kadua faktor atawa leuwih lamun aya nyebutkeun ta'adud tah eta mah secara kamna kam mun pasil nyebutkeun ka Allah aya bandingan Tuhan aya Tuhan pembanding leuwih ti hiji jadi dua atau leuwih loba paksaro pahadanil kamani manpiani biwadati dzati maka nu ieu kam nu dua manpiyani eta disepikeun dina pikeun dieuweuhkeun ditiadakan biwahdati dzati dina sahijina Allah datna wal kamil mupatsili jeung kam muttasil pisipati dina sifatna wa wata'ad bismi ta'ala nyata bing bilangan dina sifat Allah ta'ala min jinsin wahidin tina jenis sifat anu hiji seperti kudrat ini kudrat dua paktar atau loba wal kamul munpasili atau perkara itu ya man piani biadati wal kamil mutasil ataupun tuh kalau tuh jauh kan ya khamsatal kamilnya tuh kamil mutasil kamu pasir mata wal kamil munpasili pihak wa ayyakuna li ta'ala yen Allah taala salianti Allah taala teu aya sifat anu nyarupaan jeung sifatna Allah taala ka ayyakuna li zaidin seperti ayana saha li zaidin buat ki Zaid kudratun Zaid kudratun kawasa biwahdah kalawan nyerangan ya nya yuwajidu biha ya kawasa si Zaid dengan ngayakeunana kekuasaan dia jeung ngeuweuhkeunana kana eta kekuasaan ka kudu ta'ala seperti kudu Allah taala teu bisa jadi Ki Zaid itu dia berkuasa aya na eta kuasa aya nu ngayakeun aya nu naikeun nu ngangkat nu milih diturunkan bisa saja atau di demo atau mungkin kuasa turun waktu sudah 5 tahun sudah pensiun teu kawasa deui sakumaha galakna keur jadi komandan dina tentara kalau geus pensiun ompong macan teh kitu beda jeung kawasana saha Allah ya teu aya nu ngayakeun teh jadi kudratna Allah mah beda jeung kudratna manusia kawasana Allah beda jeung kawasana jelema kawasana jelema mah aya anu ngawasakeun surat kuasa surat tugas kamu tugas daek teu daek ku pimpinan dipindahkeun keur berkuasa di kecamatan Gunung Guru pindahkeun ka Jampang deui naudzubillah aing mung nya hayang geus di Gunung Guru ku pimpinan beureun saat ada pimpinan we sajujur pimpinan dibere duit misalkan nu gede pindahkeun ka nu deukeut misalkan ari Allah mah teh kitu sugan di ibadahan teh Allah tuh jadi bikin berkuasa ente atau kuasana melemah lamun kabeh balung teu naon teu ibadah tidak berpengaruh ya nah teh au iradati takhassusain atawa berkehendakna Allah ngayakeun hiji perkara nangtukeun hiji perkara takhassus teh nangtukeun bibadil mumkinati sawareh ngajenengkeun ngayakeun ieu kait makhluk au ilmin muhitin atawa ilmuna Allah teh meliputi bijami asya sakabeh perkara wahadanil kamani teu aya ieu kawasana Allah ilmuna Allah make kudu aya nu lainna deui nya kumaha kam teh disepikeun man piani biwahdati sifati dina hiji sifatna wal kamil munpasili nah lamun wauna istinab wal kamul munpasilu bil afali teu wal kamul munpasilu jeung ari kamun pasir dina pada melanana kamun pasir bahwa menyatakan ka Allah itu seperti ya menyatakan kumaha menghitung-hitung kamu kita menghitung padaman Allah teu aya bagi Allah bil apaina apna teu aya perhitungan teu aya tarkiban susunanna teu aya loba tetep Allah mah hiji dina pada melana wa huwa nyata ayakuna ayana Allah li ta'ala salianti Allah taala pilumil afali ala wajh ijad sadayana oge pada melan makhluk atar pisanti Allah mah ala wajil ijadi eta nunjukkeun kanu ngayakeun padahal ngayakeun ayana urang pagawean dahar teh ayana nu ngayakeun nu nimbulkeun nu wujudkeun make dahar aya nu ngadorong pan urang lapar ngadorong naon dahar haus ngadorong kana paurang kitu ieu pagawean urang aya nu ngadorong sih
hayang boga ilmu. Hayang kan kemudian belaan leureut kan poek doboran neangan ilmu. Pan dorongan naon sih? Kusapura kerasa bodoh. Dalam kasar pintar mah muadek belajar. Allah mah teu. Ya. Awan nu ngayakeun. Allah mah bigeun ngan makhluk mah kabeh oge salian teh Allah mah wajil ijad. Ya, paklun minal afali pagawean berbagai macam pagawean teh aya naon? Aya nu ngayakeun. Wa inama yunsabul fi'lu lidzalikal ghaib. Wa inama yusab jeung pastina dinisbatkeun, diakurkeun pagawean lidzalikal ghaib ka salian ala wajib kasab. Urang ngabutuhkeun mualim pagawean ye ngajar, ngabutuhkeun santri. Piraku rek ngajar naon? Bor. Urang mah ngajar teh sorangan we. Jeung saha? Jeung bor, jeung tihang. Ya. Awas, teu bisa. Butuh pemerintah, butuh ka rakyat, rakyat butuh ka pemerintah, bawahan butuh ka pimpinan, pimpinan butuh ka bawahan. Aya lidah pagawean kita makhluk ini makhluk sosial manusia ini. Ya. Membutuhkan yang lainnya. Ari Allah nyiptakeun langit membutuhkan lain teu? Teu. Nyiptakeun bumi? Teu. Nyiptakeun bumi? Teu. Ya, didageun. Ala wajil kasbi wal ikhtiyari. Ya. Urang mah kabeh aya naon? Aya jalan kasab. Naon deui? Ikhtiar. Hayang beunghar, wiridan urang mah ya goni, ya patahu, ya rojak, ya kafi, ya goni, ya patahu, ya rojak, ya kafi, ya goni. Heuh sia teu naon mah? Teu berangkat usaha, teu kasab, teu ikhtiar. Duit datang dari langit moal. Ngado teh kudu jeung naon? Kasab kudu usaha ikhtiar. Teu jeung kunaon? Pamajikan ente, anak ente moal wareg kunaon? Ku dikir moal. Eta mah naon hate, dikir mah makanan ruhani. Ari jasmani tapi kudu naon? Kan bisa Allah mah tidak seperti itu. Jadi pagaweana Allah teh ngarizkeun teh tu kusabab lain di rong makhluk teh naon? Kusabab naon? Kusabab ieu makhluk teh naon teh? Kusabab ieu makhluk teh kalaparan kabeh jadi Allah teh daek nurunkeun hujan kitu teh. Teu lain kusabab dorongan makhluk naon. Atau kieu Allah nyiksa teh kusabab eta teh makhluk bedauk Allah mata Allah teh amekeun. Nyiksana Allah itu dengan keadaan Allah. Ngasupkeun surga ka jemaah masuk itu dengan rahmatnya Allah. Kanya Allah. Tidak terpengaruh Allah mah. Sugana Allah tadi bodoh juga jangan pura-pura ibadah. Tapi jelema kan. Nah ini itu yang membedakan. Jadi ari urang mah perlu kasab, perlu ikhtiar Allah. Kade kasab saja. Kasab saha makhluk yang Allah. Laha ma kasabat wa alaiha ma kasabat. Anjeun ngusahakeun hade hasilna ge manfaat anjeun. Wa alaiha ma kasabat kusabab nu diusahakeun teh perkara goreng alaiha madarat. Laha maka sabab walaiha laha mah lil manfaat alim lil madarat. Laha manfaat buat anjeun kasab anjeun. Naon? Karena apa? Keur anjeun alus keur anjeun goreng moal berpengaruh kangge Allah mah. Ya. Wa hakada kamul man bi wahdin apa. Oleh karena itu wahadal kam ieu kam teh man bi wahdatin apa dinapikeun. Jadi Allah mah sahijina Allah itu tidak ada jalan kasab, tidak ada jalan apa? Tidak ada jalan ikhtiar. Eta mah jelema pas lagi kasab hubungan jeung orang lain, ikhtiar orang lain. Ojek online kabutuhkeun penumpang. Urang perhubungan ojek online hayang praktis kan? Tek langsung datang. Eta mah jelema. Wadiduha jeung ari lalawadana sifat wahdaniyat ayal wahdaniyat sifat wahdaniyat lawan naon sih? Kebalikan tina sifat atau sifat mustahil lah. At-ta'adudnya tak bing bilangan wa dalil wahdaniyati jeung ari anu jadi argumentasi anu jadi dalil yen wahdaniyat Allah esa Allah tunggal Allah madin Allah tidak terpengaruh independen Allah itu bidati didadatna bimakna adamul kamil mutasil hartina teh nyata teu ayana kam mutasil pihaha anu hubungan secara langsung ya ukuran lah ya nama pihak huwa dalil mukhalafat dalilna tasami. Jadi dalilna ieu yen Allah teh teu bing bilangan, yen Allah teh wadaniyat sami
dalilna dengan sifat mukhalafatul lil hawadisi al mutaqaddim anu istilah. Jadi teangan kurang sifat anu wajib kaopat bagi Allah teh nyata naon? Sifat mukhalafatul lil hawadisi. Ya, lalawana sifat mumatsalah. Dalilna ala dalika tuh kadinya we lamun Allah eta sarua jeung makhluk muhalun eta mustahil sebab makhluk mah hadis gitu. Allah mah qadim nyambung menyambung tah sifatnya. Wa dalil wa daniyati fi sifati tah tama dina datna nya anu bieu mah anu sami sareng sifat mukhalafatul hadis dalilna. Wadalil wadaniyati fi sifati jeung ari anu jadi dalil wadaniyatina hijina Allah dina sifatna biman adamul kamil mutasili nyata teu ayana kam mutasil teh ukuran atau kumaha nya ukuran anu secara langsung pihak dina wahdati Allah anata aduda sayana ping bilangan layak tadi makulun wala mankulun. Layak tadi lamun bing bilangan awasi lamun Allah teh naon ta'adud sifat ta'adud sifat bing bilangan layak tadi tidak akan menarik ya makulun kan akal mankulun mak kumaha dari akli akal ade dalil nakli Al-Qur'an jeung hadis layak tadi moal tetapkan moal memenuhi ya karena akal moal kaharti kunaon ku akal jeung moal kaharti ku daya nakli. Awas hukum akal teh pan aya wajib mustahil jaiz. Hukum wajib akli kaharti ku akal ayana eta perkara teu kaharti ku akal lamun teu ayana eta perkara. Allah teh wajib wujud kaharti ku akal Allah wujud teu kaharti ku akal lamun Allah teu wujud gitu. Dua hukum akal teh aya anu disebutkeun mustahil kaharti ku akal lamun teu ayana. Awas kaharti ku akal lamun teu ayana oge teu kaharti ku akal lamun ayana kaharti ku akal lamun teu ayana sarua tah mustahil. Kaharti ku akal lamun teu ayana teu kaharti ku akal lamun ayana sabalikna tadi wajib kaharti ku akal lamun ayana teu kaharti ku akal lamun teu ayana mustahil kaharti ku akal lamun teu ayana teu kaharti ku akal lamun ayana eta mustahil. Ini jaiz ayana jeung teu ayana eta perkara kaharti ku naon ka akal ayana jeung teu ayana eta kaharti ku akal eta jaiz. Seperti naon sifat jaiz bagi Allah nyata ngadamel mungkin atawa teu ngadamel mungkin ngadamel makhluk atawa teu ngadamel makhluk lain sifat wajib lain sifat mustahil bagi Allah eta mah sifat jaiz punah tah daena entos cenah cek bieu baik itu akli akal makulun wala mankulun eta mah teu kaharti nya layak tarima ku moal katarima ye kunaon ku akal moal katarima kunaon ku daya akli mankul Quran yang hadis lamun Allah teh ta'addud dina Quran qul huwallahu ahad dina hadis jelas eces nemres ya Allah teh dina asmaul husna dina Quran ge Allah teh ahad atau wahid ahad aya wahid ya aya Ar-Rahmanur ya Allah ya Rahman ya Rahim ya Malik ya Kudus ya Salam ya Mu'min ya Jabbar aya ya ahad adik ya wahid ya ahad aya wahid ya wa dalilu ala dalika jeung ari anu jadi dalil ala dalika ay al wahdaniyatu bimana ada min nadhiri bidzati wa sifati nu jadi dalil nu jadi alasan nu jadi pelenggaran anu jadi dasar pemikiran ayeuna yen Allah teh wahdaniyat sahiji Allah maksudna nyaeta adamun nadiri berarti teu aya nu maturan dina datna teu aya nu nyaruaan dina teu aya nu nyaruaan dina sifatna Allah tidak perlu nazir kudo lamun nazir kuda penguasa ketua lamun nazir kudo nu maturan ya nu maturan teu nu maturan dina teu nyaruaan dina sifatna teu nu nyaruaan dina datna
annahu ta'ala asaina Allah ta'ala kana muta'addidan lamun ayana Allah ta'ala ieu teh muta'addid namun teh bing bilangan kaya kuna hunaka seperti ayana Allah ka tadi teh hunaka di sana di situ hunaka teh nya lamun taka hunaka lamun hada dalika di itu hada ieu hunaka nu itu ilahani seperti aya pangeran naon dua ya lamun Allah teh bing bilangan contoh seperti aya pangeran penguasa dua lam yujad syai'un tang tu moal aya opo syai'un hiji perkara oge aya badun atau sebagian min hadil makhlukati ti ieu makhluk ya tasa kitu lah mudah-mudahan dan can disalahkeun tah ieu panjang keneh wadaniatnya wadah bab tauhid teh tak naon wadaniat ilmu tauhid ilmu aqoid teh karena babarana wadaniat panjangna engke jeung sifat kalam insyaallah kita menyambung ya sifat wahid Allah mudah-mudahan kita diberi umur panjang berkah selamat berkah pengajian ini sesuai dengan doa tadi ya yang mudah-mudahan Allah menggiring kepada kebaikan menggiring kepada berbuat syukur Allah menggiring kepada keistiqomahan untuk tetap mengaji mencari ilmu dengan niat kita mendapatkan ridha Allah yang utama di samping menghilangkan kebodohan. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Rabbi fa'na bima 'allamtana. Rabbi 'allimna alladhi yanfa'una. Rabbi faqina wa faqi ahlana wa qarabati lana fi dinina. Tawassana bi ta'allumin tawassana bi ta'limin. Antarzuqana al-wasi'a wa antarzuqal amana. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Maulaya sholli wa sallim daiman abada ala nabi walil baiti kullihimi. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa adkhilnal jannata mal abdar ya aziz ya ghafaru ya rahmanu ya rahim ya rabbal alamin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka